Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Sholawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna, rauh para tabi'in atba tabi'in, al-mukarramun, para alimil ulama, para asatiz, para tokoh masyarakat, bil khusus pisan tamu undangan anu titungtung Jawa Barat, Tasikmalaya, nu kamari sim kuring kunjungan ka pesantren Darul Ulum Petir, anjeunna tepang sareng sim kuring di restoran Strawberry nu mayarna mah kula tetep. Anu ku sim kuring dimuliakeun yakni Kiai Haji Miftah Fauzi. Horenganan lahirna mah sarua jeung Ki Jamal. Ngan nyangsang bae meureun di Tasik teh nya. Kabawa ku angin. Angin beliun. Cinta ngaranna. Cinta mah bedas, urang Banten jadi di Tasik, urang Tansik jadi di Baduy. Oge ka kiai kiai nu sanesna, Kiai Haji Jamal, Kiai Haji Fudoli, Kiai itu di tukang mah kiai kabeh. Alhamdulillah halal hadir, termasuk para habaib zuriyah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadayana nu ku sim kuring dimuliakeun. Panitia penyelenggara Rajaban Kiai Haji Masyuri dan perangkatna anu ku sim kuring dimuliakeun. Para qori nu alhamdulillah malam ieu geus ngedengung-dengungkeun kalam Allah anu ku urang ka kuping menusuk hati. Mudah-mudahan nu araya di dieu bisa ngaraji seperti anjeunna. Dipaksakeun ge hese. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Jam 11.30. Simkuring khususna umumna urang sadayana masih keneh tegar. Padahal simkuring geus wanti-wanti ka Pun Adi, ka Haji Entoh, ka Haji Mu, ka panitia, para kiai dibere kebebasan. Simkuring mah geus doa bae, mun eureun jam 12 geus doa, sarakedeung ngan setengah jam sewang, ai bayaran mah tetep. Gara-gara nyana sih dasar bararego. Ya Allah ya Rabb. Tapi di lisan hungku tuh masa sih tepi kana kolbu moal hiber atuh. Wengi ieu urang kempel lainang urang digerakkan ku Gusti Allah berkat mahabbah cinta ka utusanana, cinta ka kasihna anu dipercaya hamba Allah nu tadi geus didengungkeun bi abdihi. Ialah kepercayaan Gusti Allah di akhir zaman, diutus anjeunna jadi nabi, diutus jadi rasul. Sakumaha tadi sateuacan hijrah ke Mekah diisrokeun sareng dimi'rajkeun. Kangjeng diutus sebagai pilihanana, kakasihna, kepercayaanana jang ngembangkeun syariat. Melalui syariat insyaallah urang bakal salamet. Ulah hese-hese neangan salamet, tuturkeun syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng teh geus dibahas tadi soal awal Isra, dibelek, dibersihan, dieusian hikmah ilmu, dihiberkeun ti Mekah Masjidil Haram ka Yerusalem Masjidil Aqsa di Ilya ngan sakiceup. Ditaekeun ti Masjidil Aqsa ka Sidratil Muntaha ge ngan sakiceup, turun ti Sidratil Muntaha ka Aqsa, berangkat deui ka Masjidil Haram Mekah sakiceup. Masya Allah, teu hese-hese. Padahal Kangjeng teh berangkat melewati 7 lapis langit. Sakumaha ku urang diimani. Allah ngajelaskeun dina ayat suci Al-Qur'anul Karim, Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahu. Ngadamel 7 lapis langit, berikut 7 lapis bumi. Dilalui ku Kangjeng Nabi 7 lapis langit teh sakiceup. Ki Miftah mah ti Tasik teh ti kamari ka dieu. Ngendong sagala rupa meureun kempes bana ge. Riweuh ngadengena. Nyo bohong nyo bener. Ki Jamah ti Pandeglang ka dieu, ya Allah, mampir heula ditereup. Angel. Eta teh moal jara di wali nu kos kitu mah. Sebab wali mah teu meunang pungkal pengkol. Lamun kahiji tujuan eta bae mengkol, bisa moal kapanggih jeung wali nu dizarahan. Teu meunang pungkal pengkol syaratna lamun urang dek ziarah ka ahli Allah ulah pungkal pengkol. Boro-boro ka waliullah atuh ka kabogoh urang ge. Ya Allah. Lambat amat sih Bang. Oh saya mampir dulu, mulai suudzon. Wah, cintanya mungkin terbagi ya. Mulai geus tah. Mun cacak-cacak henteu jago pelet Ki Fauzi moal beunang. Untung bae urang Banten mah jarago pelet. Nah, iyalah Kangjeng naik teh melalui planet-planet. Dibahas ku para ahli astronom tentang planet anu 7, berbagai pembahasan. Imam Jalaluddin Rumi anu luar biasa, simkuring pernah ka Konya ziarah ke Turki. Mun kula nyaritakeun ziarah ka Turki nu dibawa ku kula ieu pasti inget, tapi nu hiji mah nu hiji hating teu jauh aja mun ditanya di mana, ka mana, kumaha, ih mawa awak sorangan ge riweuh. Si eta anu lahir di Solear teh. Ya Allah. Nah, cek Imam Jalaluddin Rumi, berikan daku tangga agar aku dapat menaiki langit. Tina pembahasan Imam Jalaluddin Rumi ternyata dikaji ku para astronom internasional, 11 profesor dunia anu dipimpin ku Melvin Kevin Amerika Serikat, dibantu ku Cina Chung Hua Chung. Wah, ngaranna bener nyong teu aing teh. Jelas bener lah. Nah, dan sederetan profesor-profesor mengkaji tentang bahasa Imam Jalaluddin Rumi, ternyata horenganan aya planet-planet tersebut. Cukup Imam Jalaluddin mah dengan siloka, berikan tangga kepadaku agar aku dapat naik. Ada apa sih di langit? Ternyata aya nu mere kanyana tangga taraje. Yeuh cenah ieu mama. Imam Jalaluddin kan wali. Ari anu ngadengekeunna kan modal zeta. Kan teu kaharti. Bahasa aing taraje teh pajar taraje we meureun nya. Naik we Imam Jalaluddin teh ka luhur. Terus datang ka luhur kunyana dieundek-eundek eta taraje teh. Oh, cek jana kurang panjang taraje, tambah, tambah deui. Dieundek-eundek deui bar dicekelan, tambah, tambah deui. Ternyata kewalahan anu nyieun taraje. Teu nepi-nepi ka langit. Coba buat tangga yang kuat dan kokoh. Aku akan menaiki langit. Ada apa sih di langit? Dipanggihkeun taraje nu kuat. Tapi ternyata Imam Jalal cuma senyum-senyum. Terus dikaji ku para astronomi. Ternyata horegadan planet-planet tersebut teh aya ngaran-ngaranna. Lamun urang ngaji falak mah syamsun syaro mirihu fatuzahal tah eta. Lamun dikerenkeun mah meureun aya Mars, aya Mar tuh kan, aya kosinus, kosinus mah lain atuh sia masalah. Tah paranti nimbang don. Ya Allah, dengan bahasa anu intelek ah tuh urang syamsun syaro mirihu fatuzahali dan selanjutnya eta-eta keneh. Nah, eta teh dina Al-Qur'an dijelaskan antara planet ternyata jaraknya 500 tahun. Jarak 500 tahun. Lamun dikaji melalui Imam Jalaluddin Rumi per jam itu adalah menghasilkan 1 parsah. 1 parsah berarti 16 mil. Kalau 1 jam 16 mil, 1 hari 12 jam, berarti 16 kali 12 jam. Kali 1 bulan 30 hari, 12 hasil tadi kali 30. Kali setahun 12 bulan. Kalau tadi bulan 1 bulan 30, berarti 16 kali 24 per hari kali 30 per bulan kali per tahun 12 kali 6 kali 600 mil. Sabaraha hasilna? Ternyata dikalikeun 9 89,250 juta dibulatkan menjadi 70 juta. Jarak antara planet rata-rata hampir 70 juta mil. Begitu dikaji deui ku Imam Ibnu Rushd, tepat aslina Ibnu Rushd sama pemikir Islam, jarak 500 itu lamun dijelaskan 70 juta mil antara planet. Masya Allah, ternyata para astronom di akhir zaman dipimpin oleh Melvin Kevin tadi yang mendapatkan hadiah Nobel dari 11 profesor dunia, dari Apollo 8 sampai Apollo 10, menang nyokot dan tina pemahaman Ibnu Rushd sekaligus tina Imam Jalaluddin Rumi. Betapa tidak hebatnya Islam, betapa tidak indahnya Islam kalau para profesor-profesor dunia mengambil dari para pemimpin-pemimpin Islam. Wah, Islam luar biasa. Dicekal ku maranehanana, barang dicekal ku Ki Jamal, Ki Jamal jadi PDAE, Islam merosot. Gusti Allah, ya Allah. Nah, iyalah cerita tentang zahir. Dibuatlah Apollo. Tidak sembarangan membuat Apollo. Mereka itu penasaran, ada apa sih di planet-planet luar, di bulan, ada apa sih di Mars, ada apa sih di planet-planet lain. Ternyata horeng menang ngagali tina Al-Quranul Karim. Al-Quran ngajelaskeun nu tadi teh, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ma bassa fihi ma min dabbatin. Ya Allah, Allah teh ngadamel 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Ternyata horenganan di setiap planet aya wa ma bassa fihi ma min dabbatin, aya hewan-hewan anu hirup. Penasaran profesor teh, di bulan teh aya hewan naon, di matahari aya hewan naon, di planet-planet lain aya hewan naon. Penasaran nyana, dimodalan ku nyana membuat Apollo. Wah, salah sabaraha triliun eta teh, termasuk Indonesia membiayai, teu sadar urang. Nah, begitu diteliti lain seetik biaya, bulan ternyata tidak punya cahaya terlihat oleh dunia. Bulan adalah hanya sebatas naon kitu ngaranna, model kawah-kawah yang warnanya kadang-kadang hitam, kadang-kadang coklat, dan kadang-kadang tidak mengenakan, kadang-kadang mengerikan. Nah, iyalah jana putus asa hayang kapanggih jeung wa ma bassa fihi ma min dabatin, ada makhluk apa sih di bulan. Penasaran nyana dengan triliunan, naik deui, naik deui, naik deui, sampai terakhir Apollo 10 naik, ternyata eueuh nanaon. Tetapi hasil kajianana, Muhammad pernah didatangi oleh makhluk planet. Percayanya kalau Muhammad itu pernah didatangi oleh makhluk planet. Ya atuh teu kudu Kangjeng Nabi Muhammad bakal didatangan makhluk planet nu ngaran Jibril. Haji pending moal kebel deui kadatangan malaikat, ngan beda ngaran itu Jibril ya Israel. Tuh kan diaminan deuk teu gajah bakal. Ya Allah, kesimpulan anak, ada satu keyakinan pada diri profesor-profesor dunia bahwa ada, pernah ada makhluk planet yang pernah singgah di dunia yang bernama Jibril. Tinggal dikembangkan sebenarnya mah, tapi nutup, tapi nutup. Dari sekian planet kumanehanana geus dihitung, jarak tempuh antara bumi dan bulan teh hanya sekedar 4, sekian mil. Kemudian disungguhkeun deui, ternyata nu tadi 70 juta mil. kelebaranana 4, sekian mil, tetapi jaraknya adalah 70 juta mil. Membuatlah Apollo anu melebihi kekencengan dari cahaya tersebut bisa jana singgah di bulan. Horenganan nyana meneliti di mana si Jibril ayana, di mana si Mikail ayana. Cek nyana ieu mah urang anu Jibril alaihissalam ge cek nyana mah teu make alaihissalam, sing pinter beb. Hah? Dah dikejar ayo ayo ka Jibril profesor teh, Masya Allah. Salah satu dari 11 peserta profesor kehilangan kendali dan mati dengan tidak hormat ngalawan Allah, Masya Allah karim. Nah, ini dia dari ucapan Imam Jalaluddin Rumi, berikan tangga kepadaku agar aku dapat menaiki. Dibuat oleh profesor-profesor teknik-teknik dan segala macam teknik supaya dapat menyinggahi eta kakarak bulan. Selanjutnya bakal ke berbagai planet-planet planet. Hayang penasaran, hayang nyaho makhluk wa ma batsa fihi ma min dabati. Batur mah geus datang ka dinya Yahudi, urang iraha. Walaupun henteu bener, walaupun kurang tepat, tetapi nyana ada satu keinginan dimodalan ku dunia. Ya Allah ya Rabb. Ternyata sampai saiki ora hasil. Lah ning bulan itu ora ana apa-apa. Ora ono, oh nanaon, ternyata hampa udara. Bagaimana akan ada makhluk sementara udara pun hampa, kehilangan jejak nyana. Ternyata Imam Jalaluddin Rumi menjawab dengan dirinya, oh, tangga yang akan bisa menaiki langit adalah kepalaku dan kepalamu. Jika Anda ingin sampai ke langit, tidak usah pakai tangga, tidak usah pakai Apollo, cukup dengan kepala kita. Tanamkan kepala kita, tundukkan kepala kita, taruh kepala kita di bawah kaki kita, kita akan bisa naik ke langit melalui kepala kita. Hese bahasa walimanya. Teu kaharti, aing teu kaharti eta sebenarnya. Ya Allah ya Rabb, horenganan hulu urang anu bisa naik. Di hulu urang, di sirah urang teh horenganan di dieu teh aya sababaraha tempat ya karim. Mun kurang dibahas dina ilmu hikmah Imam Ghazali, nu sok dijelaskan dina kitab Bilagah Johar Maknun Ukudul Juman, ieu teh kan kabagi lima. Nya, nah tidinyalah lamun ku urang diolah bakal pinter urang, melalui kepinteran bakal dibangun dunia. Dunia dibangun dengan kepintaran. Dengan kepintaran ilmu manusia gunung bisa rata. Dengan kepintaran manusia laut bisa diuruk. Dengan kepintaran manusia cewek nu teu daekeun bisa nyungsep. Pelet. Ieu ilmu ngaranna. Urang ngadenge-denge pelet teh ngentab sebab di dieu aya nu teu boga pamajikan. Panas perasaan hate teh. Make jas ku make jasna, BHS ku make BHS na, itu boga pamajikan mana hari teh hirup. Hampa sebenarnya mah, percis kos di bulan bae kos kitu. Hampa udara. Tenang, sakedeung deui ku kula bakal diberek, kula geus boga janda umur 85 tahun. Masya Allah. Tuh kan. Lailah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ternyata salah tafsir. Ketika ahli-ahli tafsir dari berbagai mufassirin mengartikan wa ma bassa fihi min dabatin teh horenganan bahasa majazi. Atuh endek neangan makhluk di bumi mah babari, tapi neangan makhluk di langit, neangan makhluk di bulan, di panon poe. Bah, malaikat anu paranti narik panon poe ge nya geus neuleudeuy isi cenah geus tereh tak encan. Emang kono panas cek nya. Panas ya Allah ya Rabb. Kumaha deuk hirupna tuh di ditu. Nah lamun urang teu ngaji tafsir bakal bahaya sarua jeung para Yahudi-Yahudi. Di manaan kumana zahir cilaka. Nah, Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun, taruh kepala kita di bawah kaki kita. Jangan adigung sakumaha tadi cek Ki Jamal. Ka batur mah bisa. Ulah ujub lah, ulah takabur lah, ulah riak lah. Pugunya na ceramah di dieu hayang dihadiran deui ka ditu. Ojol. Atuh jadi aya muatan. Beuh, nya deuk nyundatan ngundang ka urang kabehan supaya dihadiran kaberkatan ta moal. Ya Allah ya Rabb. Nah, letakkan kepala di bawah sakumaha anu diucapkeun ku para masyayikh mahasyayikh sufi. Imam Ghazali, Imam Kusyairi, Imam Jalaluddin Rumi, Imam Syekh Athaillah dan sederetan tokoh-tokoh sufi. Lamun hulu urang geus ditenden di suku berarti geus rendah. Cirina daek sujud. Ngan sujudna asli merendahkan diri ka Gusti Allah. Mantak berkatna oleh-olehna Isra Mi'raj teh sujud ka Gusti Allah. Parang tinaek ka Gusti Allah. Lamun Kangjeng ditaekeun ku Gusti Allah, loba hamba-hamba Allah selain Kangjeng Nabi anu bisa hiber. Loba kiai anu ngobrol di dieu tapi horenganan kapanggih di Mekah, hibernya na. Geus teu kudu dicaritakeun ambalaya. Nah, jang naekeun diri urang ka Gusti Allah, cek Gusti Allah, Muhammad salat. Aslikeun salatna. Sujudna nu bener. Ketika urang sujud ulah make BHS. Engkena merekna sok dideleuan bae. Ulah make tamer. Jabatur mah henteu nyana meureun nya. Kunaon dibejakeun ka urang? Penyakit nyana dibejakeun ka urang. Teu beres Ki Jamal teh. Ye atuh nyana mah nyana bae. Urang mah leuwih parah. Tah, ieu. Dengan penuh kerendahan hati. Ulah aya nanaon di benak kolbu di dieu. Tenden di handapeun suku cirina mun dicarekan moal marah. Mun teu ditanya moal marah. Ieu mah lain Pak. Ki Fudoli liwat teu nanya. Teu nyaho aing kiai tolol tuh. Masya Allah. Aing teh geus tenar sebenarnya mah Ki Fudoli kunaon teu nanya ka aing. Bebeja ka Ki Jamal aing liwat teu ditanya cek Ki Jamal sarua aing baroblok jelema kuari mah. Tolol cek nya lain nambahan. Nambahan naon tuh siapa sok implik-implik bae. Tak eta eueuh lamun ieu geus bisa ditenden di hadapan suku ulah aya nanaon. Penyakit-penyakitna baca Minhajul Abidin, baca Ihya Ulumuddin. Kajeun teuing urang jadi bupati urah boga rasa bahwa aing agung. Jabatan bupati ku aing bakal digunakeun pake ka Gusti Allah. Beuh ngomong mengenai mana bupatina. Urang jadi gubernur ulah boga rasa bahwa aing teh pemimpin anu pangluhur-luhurna di provinsi, tetapi naon hartina di mata Allah. Ye, urang teh memandang makhluk-makhluk Allah tergantung mata urang. Begitu tergantung mata urang, tergantung kolbu urang. Ketika urang ningali nu hideung, cek urang teh budak hideung amat pandangan mata ieu teresep aing ka nu hideung. Ketika neuleuh nu putih, beh, putih kos Belanda gitu teresep aing. Pandangan mata ieu. Ketika neuleuh urang parahyangan, ya Allah. Atuh Ki Fauzi ge nyangkut di ditu. Tah, ieu pandanganna. Pandanganna sebatas mata ieu. Tuh, tapi ketika memandang nah ieu dilangsungkeun ka dieu, ternyata makhluk-makhluk Allah teh aya nu bogana, aya nu ngendalikeun. Geus eta hideung teh kudu bogana dihideungkeun, putih kudu bogana, jangkung kudu bogana, inget we ka nu bogana. Masya Allah kabeh bagus sebab nu ingetna lain ka etana ka nu bogana. Kolbu. Masya Allah. Ketika orang memandang babi dina Al-Quran 4 ayat menyitir tentang babi. Babi teh diharamkeun. Kemudian ketika babi diharamkan, apakah orang harus membunuh babi? Ulah, ciptaan Allah. Lamun urang membunuh babi, membunuh anjing, berarti sarua jeung urang ngalawan ka Gusti Allah. Ketika henteu aya harap, henteu aya ngalawan ka urang, antapkeun babi, anjing makhluk Allah. Sebab setiap makhluk Allah diciptakan ku Gusti Allah mengandung hikmah. Eueuh nu kaluar tina hikmah. Imam Jalaluddin Rumi ngajelaskeun setiap momen yang terjadi di muka bumi ratusan rahasia dan ratusan titipan Gusti Allah Subhanahu wa taala agar engkau mengerti ada apa di balik babi. Gitulah para aulia Allah. Haram teu meunang dibunuh ketika nya teu ngalawan ka urang. Dek naon atuh titah dikaji satu nu mantak diharamkeun untuk mencoba manusia. Imam Syekh Yakub dalam tafsirna ngajelaskeun supaya manusia ieu narajang apa henteu. Cek Allah aing nyieun babi haram, sok sia ku aing dicoba ku babi ngadahar henteu kana haram. Percobaan. Nomor kedua, nu mantak diharamkeun babi eta nu sabenerna mah aya panyakitan. Andai kata engkau memakan babi, penyakit zahir jeung penyakit batin bakal terjadi di diri maneh. Satu, karena diharamkan jauh ka Gusti Allah. Dua, karena diharamkan awakna bakal terjangkit penyakit. Dua. Nomor katiluna di babi aya adab anu pang jore-jorena. Sekian hewan pang teu adab-adabna adalah babi. Sebab barang daharna ge utahnyana masih keneh di dahar deui. Ketika aya dahareun dikiihan ku manehanana, sanggeusna dikiihan di dahar ku manehanana. Makhluk mana, hewan mana anu modal kos kitu. Urang teh titah neuleuh kana babi, ulah seperti babi. Masih loba hikmah-hikmah dina diharamkeunana babi dina tafsir. Masya Allah. Kuari urang dibere korona. Cek Habib Lutfi mah lain korona, kolorna. Kolor sia meureunnya. Nah, ente teh apal. Lamun eta khunfas lalai kalong diharamkeun. Haram hukumna. Setelah diharamkeun teh aya hikmah. Tetapi dibunuh mah ulah. Sebab satu-satuna hewan anu pernah berdoa ketika Masjidil Aqsa dihancurkan ku Yahudi, eueuh aduh bisa ngadoa ditarima ku Gusti Allah iwal ti lalai. Lalai ngadoa, ya Allah ya Rabb, andaikan saya punya kekuatan dan tolong berikan kekuatan saya dengan rekan-rekan saya, kekuatan ini akan saya jadikan sebagai jihad fisabilillah untuk membangkitkan Masjid Aqsa supaya tidak jadi dihancurkan. Tolong ya Allah, berikan saya kekuatan, gunung supaya bisa dicabut ku kaula, laut supaya bisa diarahkan caina ku kaula, jangan hantem Yahudi. Eueuh nu nyaho kecuali hanya para aulia-aulia Allah, doa lalai. Masya Allah, urang teu pernah ngadoa ku hari. Eleh ku lalai. Nah, ketika diharamkan ku Gusti Allah, awas cek Gusti Allah. Karena nyana pernah berdoa seperti eta, di tubuh lalai bakal aya sum. Sum eta adalah racun. Ketika didahar tanpa aya alasan, awas. Oke? Ketika aya alasan jelema bengek, bengek, bengek. Baheula kan Nabi Brozak bengek. Eueuh ubarna, ieu geus sesa bengek eta. Eueuh ubarna, akhirnya datanglah ka dukun, cek dukun ngadahar lalai. Wah, ini makanan saya cek nyana. Mantak nyana mah hampir kos lalai itu. Nah, di dahar eta mah aya alasan. Nah, ketika tidak ada alasan seperti di Wuhan. Bener teu aing ngomong eta? Di Cina. Cina teh habis makan-makan orai, bayawak, buaya, lalai, orang nu diharam-haramkeun teh eta teh nyieun makan-makan besar. Kurang leuwih piringna 13 juta. Didalahar terus-terus. Itu cuma 2 hari setelah makan-makan tersebut keluarlah penyakit virus corona. Bahasa batur virus, bahasa orang kuman. Letik mah kuman. Tapi coba ge dipapalangkakan. Yeih, lamun geus ka tengah-tengah palangkakan, eta kuman deuk dipicin ge ulah ngeunaheun. Tuh sia makan, Dasar arah rosok garoblog. Tak kuman, Masya Allah. Ngantek kuari ge Haji Rusdi mah tah Haji Rusdi eta na kumanan bae. Teu meunang dieuweuhkeun. Ada satu keindahan daripada ngahayal. Tuh ya, iyalah virus. Nah, akibat barang haram terus dihalal. Tadi Kangjeng diturunkan untuk membawa syariat. Melalui syariat orang bakal selamat, bukan saja di Cina, bukan saja di Itali, bukan saja di Amerika, bukan saja di Iran, di Indonesia ge loba nu geus ngadahar orai, loba anu ngadahar lalai, kepiting ge didahar. Kemudian tadi dinya teh lamun deuk ka imah Pamujiono teh naon tangaranna? Bayawak. Kadal, dasar kadal ngomong kadal. Iya, sasada sorangan nyana. Ya, bangkong dan lain sebagainya. Tunggu akibatnya. Kula masuk boga dongeng kieu bae. Ketika Irak erek dibanjirkeun, malaikat geus siap. Bengawan-bengawan Furat kerana dibuka, banjir. Jam genep bakal dibanjirkan ku malaikat. Turun malaikat rahmat. Aya naon ieu? Banjirkeun. Emang kunaon? Di negeri Irak 400 jelema nu zina malam ieu. Oh. Cek malaikat wajar lamun deuk dibanjirkeun. Tapi kula boga data. Data naon teh? 900 jelema nu peuting taqarrub ka Gusti Allah. Wali-wali Allah 900. Lamun bajung 400 jeung 400 banjirkeun. Tetapi ieu mah kan leuwihan keneh anu taqarrub ka Gusti Allah. Malam tadi 400 nu zina, 900 anu zikir ka Gusti Allah dengan penuh keikhlasan nu huluna bisa ditenden di hadapan suku ulah jadi dibanjirkeun. Ulah jadi bejakeun ka Gusti Allah. Bebeja ka Gusti Allah bener. Ulah jadi langsung keran ditutup di saat Masya Allah penegar negara, penegar dunia, penegar bumi, ahli-ahli zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Samarukna kumaha? Ulah ngecek ka kiai, ulah ngahidakeun ka kiai. Awas sebab harirupna jelema teh ku kiai, lain model kiai nu tadi. Kiai nu huluna bisa ditenden di handapeun suku. Anu eueuh naon, eueuh kepentingan naon. Masya Allah. Nah, iyalah keistimewaan ahli-ahli Allah. Masya Allah karim. Nu mantak kecintaan makhluk, kecintaan manusia, kecintaan hamba dari berbagai kelas, mulai ti cacah ka menak ka ahli-ahli Allah mah tetep bae dedeuhnya ah jeung naon kitu ngaranna cinta. Henteu bisa dipohokeun di kolbuna sebab naon? Aya sinar anu nembus kana kolbu nu hese diomongkeun. Etalah virus. Virus. Lamun virus penyakit tadi bahaya, tapi lamun virus anu mengandung sinar, ya Allah, gambaranana bakal nembus ka dieu. Tek ulah ku bahasana, ulah ku ngajina, kakara kapanggihna bae ge pohara. Komo bari jeung sasalama. Kuali mah teu meunang sasalama. Virus. Geus sasalaman teh make ieu bae. Ah. Ya. Ya Allah. Iya, iya. Lamun pemerintah ayeuna peduli, alhamdulillah. Walaupun unsur politisna kukulah henteu kudu dicaritakeun, gede. Tetapi kepedulian pemerintah, alhamdulillah disemprot ya kabeh tanda peduli supaya makhluk rakyat aman nyaman. Presiden geus ganjurkeun peduli berarti alhamdulillah. Bahkan seluruh masyarakat tidak usah keluyuran, tidak usah keluar, cukup belajar di dalam rumah saja. Tinggalin zaman kiai mah geus ti baheula dulur udah sok ka jalan-jalan haram di imah bae cicing molah awewe mah ulah ka masjid cukup bae di imah ge salat teu kudu di hareup teu kudu di tengah imah di kamar kamar ge mun aya leuwih jero deui kamarna geus ti baheula kami mah ngabahas kos kitu kakara kuari bupati ngabahas deh tinggalkeun eleh ku kami sebenarnya mah Ya Allah, matak ayana modal kos kieu. Aya hikmah berarti di balik corona aya hikmah. Manusia teh deuk di ka Allah keun ku Gusti Allah, ku Allah dengan cara Allah. Hikmahna ulah ka mana geus bae urang penting mandi wudu make baju nu putih asup kamar uzlah ngaranna bawa HP. Goblok jadi WA-an di jero kamar tolol. Anak buah Habib Rozak mah kitu kabeh. Jeung Haji Pendit tarolol kabeh. Aya uzlah mawa HP. Amankeun dititah urang ku agama. Masya Allah komo urang boga wiridan sholawat ye sadajan teu dititah ge ku bupati, ku gubernur, ku presiden emang pagawean aing. Rendahkeun hati urang, gerak Allah. Setiap momen yang terjadi ada muatan amanah dari Allah. Kieu cik Imam Jalal, urang boga penyakit darah tinggi. Eueuh nu bisa nganasehatan ka urang kecuali dokter. Dokter teh menang ngaji, ngaji teh ti Ibnu Sina asli nama ilmu kedokteran teh Islam. Di antarana ulah ngadahar lauk asin, ulah ngadahar asin-asin, jeung sederetan-sederetan anu ngabahayakeun. Eta teh titipan Allah melalui lisan dokter. Mun hayang nyaho seperti itu. Dokter anu belajar disampaikan ka urang, kok teu manjur sih teh ucapan dokter teh ka pasienna? Nu teu manjurna muatan bayaranana. Lamun dokter ikhlas, sod sod ikhlas, sod atuh bakal hebat karena teu ikhlas da ieu lah segala rupa ge lamun ikhlas mah Masya Allah. Ahli hikmat nu baheula teh ahli ikhlas hebat, barang ahli hikmat nu ayeuna muatanana jelema dakwah dari panggung ke panggung baheula mah hebat. Wasilah aya masjid di Cilongok eta teh kiai dakwah ka dieu. Ah, dijieun lah masjid lamun lain ikhlas moal bisa. Eta kiai nu kamari ieu zaman kolot-kolot urang, bapak-bapak urang, tapi kiai nu ayeuna begitu balik kiai masjid dijual. Nu keur ieu mah nyieun masjid, barang balik Haji Jamal masjid dijual. Ka Haji Jamal kadinya deui keur ieu mah pan raja banding dijual kiai. Emang kunaon barang kiai ngomong teh di dieu aja teu betah lah dijual bae. Salah masyarakat apa salah Ki Jamal? Ki Jamal teu ikhlas. Lain Jamal ieu, ieu mah guruna. Ikhlas nah. Ada sejuta titipan, ratusan titipan, puluhan titipan pada lisan-lisan makhluk Allah. Ulah seperti beragama Islam. Imam Ibrahim Al-Adham manehanana kan guru supi na teh pendeta. Guru supi da Ibrahim bin Adham teh pendeta. Ya Allah ya Rabb. Ketika jalan asup ke gereja, cek Ibrahim bin Adham, wahai pendeta, Anda ini disegani, Anda ini dicintai dan Anda dikagumi oleh umat Anda. Apa sih rahasianya? Cek pendeta, satu rahasianya. Apa? Setiap hari walaupun saya ingin makan, ingin minum, tapi tetap makan saya hanya satu kacang dan satu teguk air. Itulah rahasia. Waduh, cek Ibrahim bin Adham hebat. Sudah berapa tahun Anda seperti ini? Saya sudah 30 tahun melakukan seperti ini. Maksudmu, saya terkagum-kagum dengan pelaksanaan seperti itu. Saya merasa kagum. Ketika umat datang, saya diagungkan, dimuliakan, dicium, dan oh, berbagai pemberian-pemberian. Itulah yang sangat saya kagumkan. Aslinya saya tapa satu hari satu kacang. Ya Allah, cek Ibrahim bin Adham, waduh ya guru aing ya cek ini. Keluarnya nak, setelah keluar dipraktekkan ku manehanana. Lamun pendeta siji kacang sapoe, aing mah setengah kacang. Geus kaleuwihan aing mah. Haji Pendi mah mun nyaritakeun kacang teu boga kacang. Teu boga nya nama. Urang mah lamun kuari nyaritakeun kacang balik atuh aya. Hei nyana deuk make kacang naon? Kacang kedele, leg-leg ku sia. Ayo. Ayo kunaon ngejulur ka kacangnya. Nah, iyalah keistimewaan seorang manusia nu zuhud anti dunia. Yakni hulu bisa ditenden dina suku. Masya Allah karim. Nah, Ketika seseorang mempraktekan penyakit-penyakit batin sehingga terasa diri teh jeung taneuh saturunan, percis sakumaha urang diasupkeun ka kuburan bae, buka ieuna, tempelkeun ieuna, minha khalaqnakum, asal ti taneuh ieu, balikeun deui gerege ka taneuh. Jelema geus bisa kitu, keur sadar kuari hiber bakalna. Lamun Syekh Mansurudin ti Mekah ka Banten hiber, lamun Syekh Khalil Bangkalan ti Mekah ka Madura hiber, lamun Pamijahan Syekh Khalil, Syekh Muhyiddin Khalil nya nama lempang di luhur, loba kiai-kiai anu kuari masih keneh jasad nama di dieu tapi hati nama dikontrakan, loba keneh kuari ge aya keneh make jas biasa, rajaban biasa, orenganan ieu nama WA-an jeung dikontrakan, jurig mah. Para hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, panjang lamun dicaritakeun tentang perjalanan sakumaha Imam Jalaluddin Rumi. Inti daripada Isra Mi'raj adalah naikkan diri ka Gusti Allah. Mun Kangjeng mah langsung ditaikeun ku Gusti Allah, para aulia Allah nu dimorod langsung ditaikeun, para aulia aulia anu suluk ditaikeun ku Gusti Allah. Urang-urang bisa naik derajat sesuai jeung kadar urang. Kumaha carana? Balikeun kuari, taekeun kuari, mi'rajkeun bahasana cek Imam Jalal, tina bodoh supaya jadi pinter. Mi'rajkeun urang teh bodoh wudu, bodoh salat, mi'rajkeun ngaji. Mantak naon, jelema nu ngaji keur mi'raj, robah geura nu tadina urang teh teu pati bisa itu maca kitab teh, mi'rajkeun datang ke pondok pesantren, kena gaji nahu, kena ngaji bilagah, engke geus bisa hasil mi'raj. Mi'raj urang mah kos kitu, kebelah dieuna fikihna geus bisa, tauhidna aya, hasil mi'raj urang. Kemudian atuh ilmu tasawufna aya, praktekeun geura ku urang, derajat urang makin hari makin naik, makin hari makin naik, makin hari makin naik. Amanatna saeutik geus bae, mi'rajkeun diri urang melalui Isra Mi'rajkeun urang merobah bae tina bodoh kana pinter, tina teu nyaho kana nyaho. Ketahuilah Allah setelah Allah bisa diketahui ku diri urang dengan cara mengetahui urang heula. Man arofa nafsah arofa roba, engke bakal hiber urang ka Gusti Allah. Konsepna seperti eta, tapi praktekna kudu berkelana heula, kudu berkelana heula. Mantap, Oma Irama teu salah. Dalam aku berkelana tiada yang tahu. Waduh, raja dangdut hebat eta. Horengan mencari ani eta mah, urang mencari ilahi. Gitulah para jamaah kaum muslimin. Lamun Oma Irama berkelana hanya sebatas mencari cinta, sebuah cinta zahir, urang mah sebuah cinta batin, cintakeun ka Gusti Allah melalui berkelana. Tentuna berkelana mah laut yang dalam kita seberangi, gunung yang tinggi kan kudaki. Wah, tuh kos gitulah berkelana mah. Tapi tetap berkelana kudu boga modal. Tanya heula ka guru, ulah seberkelana berkelana bae. Datang ke Merak sia ngajongkeng di laut. Ya, aing dek hiber sakieu ya. Langsung teu guru deui, langsung gujubar bae ka laut. Tinggal sebuah nama, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Haji Pendi berkelana mati di Merak. Atuh kudu boga guru. Panjang mun urang nyaritakeun perkelanaan, nyaritakeun Isra jeung Mi'raj. Isra adalah berkelana menurut Imam Jalaluddin Rumi. Mi'raj adalah merubah diri supaya ti bodoh kana pinter. Hasil kajian nu tadi tina sababaraha ayat nu kukula dipunggas-punggas, iyalah keistimewaan Isra jeung Mi'raj dibahas ku para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala. Cintakeun urang ka Allah, cintakeun urang ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab eueuh nu bakal bisa nyapaatan di yaumul jaza kecuali anjeunna, kecuali bantenna, kecuali Kangjeng. Hese urang ka Kangjeng teh teu daek cinta-cinta, cintakeun ka para sahabat anu neruskeun perjuangan Kangjeng Nabi. Teu kaalaman para tabiin, teu kaalaman atsba tabiin, can kaalaman atsba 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 tabiin. Nu kuari lisana tetep anu bener-bener pengagum Allah, pengagum ahli Allah, eta cintakeun ulah ka mana. Insyaallah. urang dihijikeun jaga di akhirat di bawah bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kula tadi dipungkas pangkas nyaritakeun planet-planet hiji-hijina aya rahasia sebenarna mah boh pohara tina pembahasan wa bassa fihi ma min dabatin qabla itu huwa huwa bijam'in idza sya'u qadir. Masya Allah dibahas eta urang bakal tercengang satu-satu planet bakal tercengang. Ieu mah dicukupkeun sakieu malam ieu berkat cinta urang ka Kangjeng Nabi urang alhamdulillah diuk simpul mudah-mudahan dicatat ku malaikat cinta urang bener-bener cinta anu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا وزدنا علما ويقينا. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.